أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب الأضحية وتويك الله إكيك سويجي كتاب هل تتب إن دلم مرتلك keun kurban. Ya sunnatun utawi udhiyah iku sunnatun sunnah. Illa biltizami angin kalawan den wajibat. Wa yusallu limuridihalan dan sunahkan kadue wong kang ngarepaken ing udhiyah Allah iku yenta orang ilangkan ya murid sya'rahu ing rambut murid wala zafrahu lan ora ing kuku nek murid fi asyri Dzulhijjati ing dalam 10 bulan Dzulhijjah hatta yudhi malah-malah gawe kurban ya murid wa yadhbah bi nafsihi lan yantanyumlih ya murid ha ing udhiyah kalawan awak murid wa ila fal yashhad wa ilam yalbah binafsi maka becik nyakseni atawa ngahadi ya murid ha ing udhiyah ha Haji Bustami bin Abdul Galeo. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Orang bersyukur ka Gusti Allah timimiti diliburkeun datang ka ayeuna masih hirup. Hirup keneh. Alhamdulillah. Tapi nu ku urang kasaksian dulur urang, tetangga urang, kawau urang disajroni libur ieu aya anu geus baralik ka lembur aslina. Lembur kubur. Urang ge ieu moal karerebal deui. Komon geus karolot. Deuk ka mana deui. Ja pasti pangbalikan mah eta. Ku urang sok disebut-sebut mimiti kiai ustad datang ka artis nyanyi. Nyaritakeun bahwa dunia ieu adalah tempat persinggahan tur panggung sandiwara. Serisia. Jadi urang teh keur sandiwara di panggung bumi ieu. Anu horeng mantak disebut sandiwara geus aya sutradara. Jadi urang mah hanya dipaenkeun ku sutradara anu jadi figuran pemain asli aya anu ngan sakadar jadi office box. Bener tadi ngomong.
Sia kok tuh pinteran sia goblok. Tuh berbagai peran-peran eta lah panggung sandiwara horeng geus aya tulisanana di Lauhil Mahfuz. Nu ngeri ge ketika urang diperankeun ku Gusti Allah, peran utamana bagian munafik. Inggris urang diperankeun ku Gusti Allah jadi peran utama bagian musyrik, bagian kafir. Aik itu bae urang diperankeun ku Gusti Allah sanajan figuran-figuran ge peranna peran musolla. Tukang ngabersihan musola, duit laleungitan BTA. Ya karim ya Allah. Nah, peran urang teh bagian eta mendongkrak syiar agama Allah. Allah kan numerankeunana, bersyukurlah urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Introspeksi. Aya aing euy peranna naon ye? Tanya ka diri sorangan. Diperankeun naon aing ku Gusti Allah di panggung sandiwara teh ye? Sebab engke bakal dibuka deui di mahsyar. Sandiwara urang akhirna dibuka deui, timimiti lahir ka alam dunya. Aslina engke gegedena pas baleg dibuka ditonton lain ku urang ngumpul ku sakabeh manusia. Triliunan, triliunan. Angel mantek hiji-hiji. Saurang-saurang diperankeun ta inggis urang peran urang teh ya, anu main koproka, anu main gaplehan, aya anu mamawa sindeng. Aya anu naon di sia bae nyebutanan lah jeung kos kitu mah nyahoan sia batan aing. Eta peran-peran eta. Ya Allah, ya Rabbi ditonton ku kabehan. Teu kudu malaikat nu ngahukuman bakal neraka begitu diperankeun. Urang sorangan ge ya Allah asana ye. Asana aing mah ye. Waru. Urang geus gabayangkeun teu begitu diperankeun ya Allah. Nu anu teh acan aya eta. Eta. Anu nyedekkeun simbat eta. Ayo araraya kabeh. Geus malaikat teh langsung teu kudu dititah deui mah tulisanana corengna calap tapak jalak kabeh sakeu. Geus yeuh seret. Empot-empotan di kaharepan. Empot-empotan. Pendek. Surga. Cak masyarakat teu kudu diperankeun langsung seren. Geus kanyarahan ku kabehan. Inggis urang teh sekedar bayangan. Singade sisa hirup urang. Duh kiai nu unggeus kumaha? Tobat. Tobatan per detik ye. Urang merenungkeun, ulah ngarenungkeun nu bagus, nu goreng-gorengna bagus teu kudu direnung-renung. Nu gorengna we ya Allah ya Rabb anu urang anu boga kalakuan urang anu mikiran jeung inget-inget urang anu babalik ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sok geura melalui tafakur urang kebakal ngurucut cai mata dibayang-bayang ku urang ngagujubarna urang ka neraka boro ka neraka jahanam cacak-cacak ka seuneu-seuneu urang ge jelema tararut komong ya Allah. Iyalah urang kuari ngaji. Henteu rek lanaon ngaji mah rek neang cacaang. Rek neangan cacaang supaya urang teh ngarasa bahwa urang teh salah. Nu hese ge itu hese lain masalah naon ngarasakeun jeung sadar bahwa urang salah teh eta nu hese. Hese eta mah pelebandina mah lain lalagaan.
ahli-ahli tasawuf, ahli-ahli tarekat teh ita nu paling hese ngarasakeun salah. Kos kieu mah sek teh urang namu haju ditawaran dahar padahal mah lapar. Teu dahar atos. Alhamdulillah. Atos teu kedah teu kedah teu kedah teu kedah. Tak eta teh membohongi diri teteh dulu. Padahal mah lapar tapi janaku isin-isinna atawa merasa kitu karena luhur di subuhan kunu handap dan lain-lain sebagai alasan entos padahal mah lapar tak etanya nah henteu terus terang lapar teh teu ngaku lapar ipang blon-blon aja leum blon-blon aja leum hese tah hese. Aya deui nu disuguhan dahar padahal mah seubeuh mangga bae tolol deui deui. Eta ge membohongi diri kene. Ih kebeneran sih kene emang can dahar puput sih kene di warteg goblok. Ieu mah bapa nebloon. Membohongi diri disebutna makar. Lamun di zaman Pak Harto super sih, setik-setik super sih. Di zaman Presiden Nuaina makar. Kurang menyeritakan makar teh dina ilmu toriko. Allahum al-hawa al-makru. Al-makru teh ngarana menipu diri. Di hate sungut lain. Lain di hate sungut makar teh ngarana. Bedakan ke DPR kadit. Kurang ngaraji kuri DPR teh. Ita makar teeta. Laum al hawa al makru al ujbu al gibah al makru al ujbu al riya. Ta eta nu kos kitu deui makru makar wa makaru wa makarullah wallahu khairul makiri makar membohongi diri. Pugu ge teu bogoh ka awewe eta teh. Teu bogoh sia bogoh teu hateletik mah tapi boleh deh. Makar tete jelo bae. Membohongi diri moal kebal tete. Pasti lama sekadar jadi mainan doang tete. Atawa mogoh sebenarnya mah petinggi peureum teu daek. Bentar mata si meute. Itu bogoh nu sebenarnya mah fotona ge fotona baheula mah foto aikwari mah nu aya gambaran teh anu dipencet teh naon? Naon teh ngaranna? Ngomong tolol. Kieu bae lain Yasin horengan susu tolol. Ngomong Yasin tabarok barang di deuleuk kutang nyingsat. Tah. Nah, bogoh padahal mah tapi ngaku di hareupeun babaturan. Diharapkan sobat, diharapkan jalan. Nanti aing mah teu bogoh, makar. Hese. Pugu ge can cinta ka Allah. Nges ngaku cinta. Can cinta ka Kanjeng Nabi. Ngaku nges. Nu nges ngaku encan. Bo makar teh kos karar itu. Jelebat cinta ka Allah berarti mengikuti aturan Allah. Koncina cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jelema hayang bener kadele cintana ka Allah koncina datang ka mana cintana nyana ka Kangjeng Nabi sakitu bae kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukum Allah cinta ka Allah koncina cinta ka Kangjeng Nabi datang ka mana urang cinta ka Kangjeng Nabi cenah po kula mah cinta ka Kangjeng Nabi beuh muludan ge beurang peuting kula mah di mana aya nu ngundang terus bae siapa lain cinta ka Kangjeng Nabi na ka berkat eta mah talian eta mah kieu kos kitu mah cinta ka Kangjeng Nabi mah mengikuti aturan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajauhan larangan Kangjeng Nabi geus datang ka mana urang nuturkeun perintah Kangjeng di ngajauhan larangan Kangjeng didina letak nata cinta ka Allah. Ukur urang. Alhamdulillah jeung rezeki kula maca selawat terus bae. Bagus.
sampai sepenting saya jadi hitungan sekian. Loba-loba nah, maksudnya yang naik pangkat sedikit. Bodem gitu loh. Ya Allah ya Rob. Lillah luruskeun ka Allah. Cacaan. Tak ngaji itu orang telin rek nanaon teh neangan cacaan. Kiai na lamun caang. Lamun kieuna poek atuh geuneuk mungkin. Kiai na ge poek atuh murid da geuneuk. Hese teh teh neangan cacaan teh. Sakumaha cai hayang nu heran. Lauk neangan cai. Dengan sendirina kebutuhan lauk neangan cai. Nyana kamana bae ngoser. Asup bae ka cai. Wah ieu herang cak lauk. Wah ieu mah rada. Wah ieu mah. Lauk anu ngarasakeun. Lauk anu ngarasakeun. Tah. Iyalah. Minggu ieu urang karumpul kabeh teh ulah niat ngaji heulana. Sok teuing. Sok neangan. Teu kadeuleuna kos ngaji padahal lain, mendingan lain ngaji padahal mah makar tatu. Ya Allah, ya Rabb. Hayang ngepas. Heueuh da urang kolbu jeung sungut, henteuna kolbu jeung sungut asli. Kitulah. Dititah da urang ku Allah, dititah da urang ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Rabbi, hese hayang pas pasan teh hese. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya RT muhun enon iya sumbangan masjid teh. Alhamdulillah empoy mah heuleuh teu boga padahal mah boga lain makar dia teh mah embahna makar teh mah. Embahna makar. Ieu kabeh ge di dieu bangsa makar kabeh. Ya Allah, ulah membohongi di. Boga, boga. Henteu. Waalaikumsalam. Aja RT aya naon? Ieu kula tugas ye masjid. Eh ge tungguan. Merek lah nyana 100.000. Maji pun maji mah ieu usaha na gede kok 100. Emang maji boga duit sabar. Si hayang nyaho teuing ka duit aing goblok. Ye, mun sia sekretaris aing. Kecuali sia sekretaris aing nu geulis sekarang. Pernah jumah haji haju ngambek gitu. Geus urusan aing. Geus ka dia gede 100.000 ge lah. Ieu makar. Jadi urang nyaritakeun makar-makar-makar di nagara urang ayeuna, urang mah alihkeun makar urang mah ka diri sorangan. Diri sorangan urang horeng makar bae itu ya Allah, ya Rabbi Gusti, Allah nu agung. Ya. Ugal poe. Nah, dosa etalah nuku urang teu karandapan. Dosa etalah nuku urang kakupas. Sebab eueuh nyaho teh mah hanya diri urang. Eueuh nyaho teh mah hanya diri urang ngungkul. Kelantaran eueuh nyaho kecuali urang sorangan, urang bebejana langsung ka Gusti Allah. Geus urang sorangan di jero kamar. Tafakur ngaranna ya Allah, ya Rabb. Batur mangnyaikeun ka abdi teh. Batur mangga mama keun ka abdi teh malah ngabuya-buya. Batur teh ngahebat-hebat ka abdi teh. Padahal mah abdi teh Gusti narima kesalahan abdi. Ye ku abdi rek dibejakeun ka Gusti anu bejak. Mun batur nyahoeun ka jero hate abdi, boro-boro sasalaman dibulak-balik bareng Gusti, kapangih ge embung. Ieu teh meureun teu nyahoeun bae batur kasalahan abdi teh. Ya Allah ya Rabb, hanya Gusti jeung abdi anu apal menta hampura. Deuh lamun ieu kabawa paeh cilaka engke abdi teh keur di dunia di mama-mama, di ustad-ustad, di akhirat mah hareng diseret. Bayangkeun kitu. Mentak tadi tuna embung di sasalamanna. Lain haju, yo, balik-balik.
Ya, mumpung aya ya. Mending ditakol kieu kos kitu mah. Embung di sasalawanan teh embung mantak. Ieu sasalaman teh geus lamun endeuk asal ka toel bae teu kudu angel jadi cekelan bae. Jadi kesel urang pikir embung kesel. Geus bae asal. Kusebab situasina ongkoh wadi lockdown. Ya. Lamun urang geus bisa tapakur tengah peuting, napakuran kasalahan. Bayangkeun kasalahan eta anu bakal nyeret urang ka neraka, Gusti. Abi teh makar teh. Batur mah teu apalin. Menipu diri teh aya di abdi Gusti, ku batur mah ieu teh di kiai-kiai, ku batur mah di ustad-ustad. Gusti cacak-cacak lamun ditembongkeun mah meureun. Ieu teh batur arembungeun. Cara kiai-kiai nu geus aya di partai baheula mah di suhu-suhu barang ditembongkeun hukum dunia na ku Gusti Allah. Saha nu daek ngaji ka kiai partai? Kiai na eta-eta keneh, elmu na eta-eta keneh. Jelemana eta-eta kene pinterna nambah ka pinteran tapi kunaon latu lantaran hubna lain ka Allah kana dunia jelema bungeun ngaji ka nyana ulah disalahkeun kiaina jeung ulah disalahkeun elmuna makarna di jero hate mun geus ditembongkeun ku Gusti Allah saha nu daek atuh nah nu bentak ieu teh urang ditutupan bae sabarna mah Allah masturna ya Allah bisa trikal jamil kama satarta ibadaka olih ditutupan cacak-cacak teh ditutupan jelemba teh embunge hiji nomor kadua lamun teh mah ieu kasalahan teh dibere bau asal salah atong deka pangih jeung jelema teh kudu make masker. Guru make masker sebenarnya mah bau masyaallah. Tah kuari mah aya virus di maskeran. Ari ngomongkeun jelema mah teu di maskeran. Ngomongkeun jelema ujug takabur riya eta teh leuwih bau tibatan virus. Virus mah ngan sakadar narik nyawa urang hae, tapi virus nu eta mah bakal nyeret urang ka neraka jahanam. Ya Allah ya Rabbi, kabali geri jelema kuari. Disieun-sieun ku ari virus teh padahal virus kolbu paling parah. Cek-cek si Imam Jalaluddin Rumi teh mah lamun aya onta atawa kuda kacocok suku na ku paku leumpangna ajle-ajlean sebab nyeri kacocok paku nu bogana nyahun teu normal yeuh kajeun ku kumaha ge kuda aing teu normal yeuh teh. Tewak kunyana tangkarakeun deuleuan. Oh aya pakuan nu nyaho hanya nu ngurusana. Nyabut pakuna kudu nyaho taktikna. Henteu meunang sambarangan sebab kita tadi da menewel doang tapi kulantaran nyana leumpang pake ajle-ajlean beki jero. Mun harita kakara kena dicabut mah gampang tapi ieu mah geus aya 2-3 saminggu-na leumpang geus teu normal malah geus rada bengkak nu nganyahokeunana ahlina nu nyabutna ge kudu ahlina kene bae geus dicabutna kudu diobatan eta paku teh nu nempel kana suku kuda atawa onta atawa himar dan lain sebagainya tapi diusahakeun ka jeung sebab teungeunaheun kadeuleuna kudana teungeunaheun hewana nu bogana sarua nu ngurusana ge sarua halayak rame ge boga pikiran karunya amat eta kuda ajle-ajlean kitu meureun aya ka sakit kabeh mendorong coba tangkarakeun coba periksa coba cabut kabeh reaksi tapi paku ria nu aya di kolbu teu pernah dicabutan. Paku ujung, paku makar terutama. I paku nempel di dakolmu makar. Masya Allah kerim, henteu pernah dicabut. Bahkan orang ngaku-ngaku henteu kena paku. Mulus, jasmani, mulus rohani, hayang nakol bae.
Sekian maruhani kumaha meureun. Tai paku nu nempel nojos kana kolbu teh. Hanya ahlina nu nyaho. Sebab ku urang mah teh henteu kanyahoan, jeung makar urang teh. Dinteu geuleuh ku urang teh. Puguh nafsu di lain-lain. Puguh budun ya dihente-hente. Puguh ria dihente-hente. Makar be terus. Hanya guru mursyid anu nyaho. Panyakit-panyakit nu aya di murid. Moal kacolongan guru mursyid. Kabla dia da kulantaran. Ngana embung kanyahoan. Aibna makarna beki gede. Sanggesta beki gede. Suuzon. Lamun geus timbul suuzon. Tunggu tanggal main. Ila panyakit teu karasa kurang. Urang kabehan teh hampir karar itu. Nah randapan gerak ka Gusti ya Allah ya Rabb ya Allah ya Rabb. Ngaku urang di hareupeun Allah. Engke bakal ngeclak cai mata, samarukna cai mata teh teu ngomong-ngomong. Cai mata teh bisa ditanya ku urang, "Hei, sia cai mata kunaon kaluar panas?" "Naon emang nu mantak panas?" "Ieu bayangan-bayangan neraka." Haju sia ieu nu mantak kaluar panas teh haju kuari sanggeus kaluar kumaha? Kula teh ieu teh sebagai penasehat. Cai mata teh ngomong. Gunung di hareupeun urang jumud paeh. Cai di hareupeun urang jumud paeh. Angin di hareupeun urang teu bisa nanaon. Batu-batu kayu-kayu di hareupeun Allah mah hirup. Urang mun teu boga bayangan kadinya moal benar-benar hirup. Lempangna urang di taneuh, urang pajar teu ngomong teh teh taneuh neh. Hirup taneuh. Batu hareureup ulah di hareupeun Allah, di hareupeun Kangjeng Nabi urang nu agung hirup maca salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Di mata Allah hirup anu paeh. Di mata urang mah pararaeh kabeh. Bahkan pamajikan urang geus dianggap paeh urang. Tos, pamajikan urang. Batur urang geus dianggap paeh ku urang. Guru urang geus dianggap paeh ku urang. Babaturan urang geus dianggap paeh ku urang. Rekan geus dianggap paeh ku urang. Yeulah makar anu panggede-gedena mun henteu dirandapan cilaka. Makar. Diri urang ya Allah, engke timbul sinar. Sepeting, dua peting, orang tafakur kacung seminggu, ngis keluar cai mata. Tanya ke orang cai mata, siap kenaun keluar deh, panas. Nu mantak panas, datang gak beli mobil. Naon deh, batur ke sekawin deh, Aisyah mancan. Ih, itu nyandung lah, cai mata deh. Yeh, itu awa-awa loba, rangda ambalaya. Masa sih datang kata nyandung, duit ayah, kendaraan ayah, siana sehat. Boleh deh. Urang mah cai mata nu kalari tu bae nu kaluar teh. Tinggalin urusan-urusan dunia, urusan nafsu, tinggalin urusan ibadah ka Gusti Allah teu pernah ceurik. Teu pernah ceurik untung aya keneh kiai-kiai nu sok ngadongeng-dongeng wali. Jang sakadar ojah nya wali mah bersih, geus kitu aing-aing. Teu minimal cinta ka para aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Iyalah makar urang. Masya Allah dari munteng ngaji moalnya anu geus kitu. Meme jadi kiai kerja di santri keneh tawadu barang jadi kiai jadi takabur. Ieu mah model ku ari. Usah bae naon? Ieu na makar mah. Maka sebagian henteu. Teu beda. Makar. Ya Allah, ya tah. Ku ngaji, urang ke dibere caang, ku Gusti Allah. Masya Allah, lamun geus dibere caang bakal lo bakal modelan. Dedeleuan teh, lain dedeleuan nu ieu, tapi dedeleuan nu ieu. Lamun geus dibere dedeleuan nu ieu, karak jadi jelema asli. Lamun can dibere dedeleuan ieu, karak dedeleuan ieu, eta mah jejelemaan. Karak jadi singsieun wae di sawah. Manuk nu sararieunana. Bebegig ngaranana. Kajen dijasan ge teu bebegig bae. Jeun make jubah-jubah bebegig. Sorban-sorban bebegig. Encan leuleu make ieu mah beda. Tah,
encan caang sebab rumah kene geus caang kara. Contohan coba cina kiai nunggis caang kuma. Nunggis caang mah contohna okos Kanjeng Nabi Ibrahim di beuleum. Begitu dibalangkeun cek emang sieun Kanjeng Nabi Ibrahim teh. Nu mantak teu sieun teu kadeuleuseuna. Lamun kadeuleuseuna sieun. Tapi ku mata ieu teu kadeuleu. Mata ieu mah urang leuleuh kabeh mun nyaksian. Ngagebrah seuneu teh. Tapi Kanjeng Nabi Ibrahim geus deuleuna lain nu ieu, make nu ieu teu kadeuleu tah. Siseuna nu kadeuleu adalah taman safari. Yehe, aya gajah. Aya mau sia teman-teman safari ge. Kolot-kolot ka taman safari. Lain didoakeun tek dileg-leg maung gitu. Balik deui horeng. Taman surga. Atuh datang ka jero. Seuleuh teh kere Kanjeng Nabi Ibrahim teh ku batur di sini-sini. Ternyata horenganan taman surga. Jara radi makanan-makanan, bubuahan jeung sajabana. Iyalah contoh nu bersih. Contoh bersih kedua, ketika Siti Masitoh erek dibeuleum di kulub ku Raja Firaun, anakna teh heula. Lah, cak anakna pamuraan ka dieu, cak geula indah. Tis, yeuh, cak mata di kulub tis geuraan. Geura ka dieu cepet. Antara heueuh jeung henteu kan emakna mah. Sebab lah budakna mah geus dibere pandangan surgawi. Teka dele cai ngagolak teh. Tapi emak nama masih antara jeung antara, antara jeung antara. Dikieukeun geuraan mah geuraan, geuraan tiis jasa kaburu dijogrogkeun ka dinya. Digebruskeun blus jaheuh cak mana teh. Mantak engke ente balik ngaji di ditu coba. Tah ieu pandangan. Ya. Batur manula liwat pejabat mahanu nyarahong enek nararahon cenang aji nyahareu dang. Jeuh gawe. Ngararah aji gawe lain dagang cek nyana teh. Lockdown bos. Tapi kulaon ieu. Ieu kan aya pandangan kolbu anu batur teu nyahuin. Ngan urang mah kakarak seut. Ike campur-campur jeung balanja ieu ge. Matak cekul ge tadi ulah niat ngaji heulanan lah sok teuing. Ih, aya pandangan. Diheran-heran ku batur mah make jeung ngararajina naonan teh kieu teh jahareudang-hareudang. Oh, aya pandangan kolbu. Anu batur teh nyahoeun. Nyana mah can dibukakeun. Urang mah ya geus nyingkap lah setik lah. Alhamdulillah bae emang aing teu nyaho ka sia. Sia lain ngaji ka dieu. Oh, deg-degan rangda sia mah. Dibukakeun gara-gara etike, nambah caang pandangan beda. Ya Allah ya Rabb. Sabara ratus sabara ribu tentara Firaun mudag. Kanjeng Nabi Musa alaihi salam ketika ku Gusti Allah dibere pandangan batin anu luar biasa, ribuan tentara Firaun cukup ku satu tongkat doa. Maha kawasa Allah, maha luhur Allah, maha kersa Allah, teu kudu loba, cukup ku tongkat. Set. Bray. Rangkat. Ieu mah teu neuleuh. Coba eta, yeulah kolbu nu geus caak. Mantek. La khaufun alaihim walahum. Ngan mual kaharti para aulia Allah mah. Nu mantek mual kaharti kadeuleuna hees bae. Heran aing mah wali si hees bae. Tuh. Jadi hese. Nu mantek hese leuwih mendekatkan diri melalui tafakur per detik per menit dibandingkeun ijing hayoh bae ibadah zohir. Teuh mangpaatna ibadah zahir. Aya mah aya ngan teu pati. Contoh kusuh kumacana kieu. Kuari Quran teh dibaca, Quran teh ditalar, Quran teh diwiri, dihizib-hizib. Hebat, lain hebat-hebat deui atuh. Tetapi ieu inohong-inohong nu dilaluhur teh DPR maraca Quran, MPR maraca Quran, menteri maraca Quran.
tapi geninganan kadzaliman jeung permaksiatan nambah sehingga kuari dedengian-dedengian urang teh antara jeung antara. Eta teh karena henteu diamalkeun Al-Qur'an boro-borona naon nyaritakeun jilbab bae ge di DPR teh masih sakumaha hesena pahara jasa. Ieu keur conto Qur'an teh teu dibaca tapi teu diamalkeun kitu modelna. Ai di lembur mah pan dibaca henteu diamalkeun. Parah di lembur mah. Berkat hayam. Terus ya ulah sok singgung ya. Tuh kan. Ya Allah ya Rabb, aya anu bejam bilah jeung kieu kula sebulan Ramadan 10 kali tamat. Ih hebat. Tapi kuari kula ka tatangga geus teu nanya lah, "Jeh, Pan. Hasil maca Quran jadi kos kieu kunaon emang?" Tu dek ngazakat ka aing goblok. Ha, bodem ye Ki Haji tolol Ki Haji. Gantung di tangkal buah ya mah. Dibaca ongko tak Quran 10 kali tamat teu ngazakat ka nyana marah. Tang bloon-bloon aja lemah. Lain di dio. Di ditu. Nah, iyalah. Ieu teh keur neangan cacang maksudna. Supaya prat lamun geus dibere cacang ya Allah ya Rabb kumahaju. Allah mere geus hese nyaritakeun kanikmatan hanya bisa membicarakan ge ala kadar. Sebab moal aya anggeusna cacaang kalbu mah dibere ku Gusti Allah kieu kitu hanya dinikmati. Nyahun jelema anu bogaeun jeung henteu kos para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Nah, ieu mah urang mah ulah niat ngaji heulanana sok teuing. Niat balanja tuh komo tau mah beloon teuing. Aduh dia. Dia tahu da teu cerek yeuh saya mah datang bae deuk kumaha kumaha ku Allah bae lah. Geus bae kos kitu bae ujung-ujungna hees bae kan. Jang ngaji lain balanja lain. Neangan cacaan. Nu hese ngaji mah neangan ilmu, ilmu geus aya atuh kan loba di urang ilmu tapi geuning teu roba. Tapi neangan cacaan bakal beda. Oh, tiis. Nu tatadina teu bageur jadi bageur, tatadina teu barahan jadi barahan. Ieu mah barang ngaji bae jadi tambah pelit. Eta kan lain boga cacaang tamang kos kitu mah ngaran. Oh, kitu neangan cacaang. Geus aya cacaang mah engke bakal aya cinta nu pohara ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah karim. Lamun geus cinta ka Kangjeng Nabi kan dibere asa deket jeung Kangjeng. Lamun geus dibere asa deket teu kudu maca nanaon impianana engke kadatangan ku Kangjeng atawa urang nu datang amprok jeung Kangjeng. Lamun geus dibere ngimpi jeung Kangjeng impian naon bae eueuh nanaon. Mun urang geus dibere ngimpi ka pagi jeung Kangjeng Nabi, ngimpi naon bae teu berarti. Sebab ngimpi jeung kekasih Allah, ngimpi ka pagi jeung kepercayaan Allah bisa dibayangkeun ku. Tah, urang mah pangimpi teh ka pangina jeung anu. Cak nu di luar naon, mongan sia ngaji nu di luar. Ye, yeah, itu orang-orang main. Nasibnya nawe itu mah. Ya Allah, ya Rabb. Nah, iyalah orang menta cacaing mantek. Allahumma nawwir qulubana binu kama nawwartal ardo binuri syamsika. Ya Allah, muga nyaangan Gusti ka hate abdi. Sakubaha Gusti nyaangan kana bumi cacaang panon poe. Cacaang panon poe mangan sakadarnya angan jagat raya. Eta aya eureuna engke. Tapi cacaang kolbu mah makrifat ngaranana. Iyalah ti dunia datang ka kubur, datang ka akhirat ka bawa terus. Atawa urang campur jeung buka cacaang. Nah. Tinggal sacenah kieu geus buka cacaang teangan di lembur. Modelnya model kos kuma anu osok itu siapa sok kan disuudon bae kain geus ahli-ahli Allah nu getol maca Quran, getol maca tafsir, getol maca selawat jeung zikir anu babacaanna lillahi ta'ala.
data cacang. Masya Allah Karim. Siti Fatimah sumping ka Kangjeng. Kangjeng kan kieu bae. Enak nama Gusti Rasul. Cek Kangjeng ge. Kunaon sih make jenggot depan ieu? Horenganan mantas dibah ngomongkeun batu. Cek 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 Kangjeng lamun ditembongkeun kabauan ieu teh jelema bakal bendu kabeh ka maneh Fatimah. Nyawan ku Kangjeng mantas ngomongkeun batur. Masya Allah. Aya kita yuhibbu ahadukum ayakullah ma'akhihi maitan. Ih, ngomongkeun teh sarua hejeung keur nyiptakeun bangke di jero awak urang. Nu mantak batur mambut ka urang, awak urang ka ambeuna bangke. Boro-boro ku batur ku pamajikan ge, kakak bau sih. Hareng bangke beneran. Aya bangke asli, aya bangke maknawi. Ya Allah, ya Rabb, seungitan awak urang. Ku cara cintakeun ka Allah, cintakeun ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ieu urang ieu modal cinta ieu daratang ka dieu teh ku cinta. Jalamun lain cinta mah urang moal. Cinta ka Allah, coba hayang nyaho si kumaha Al-Qur'an. Coba hayang nyaho kumaha si pikih. Sebab pikih-pikih teh ieu ijma-ijma ulama. Berbagai pandangan-pandangan ulama, tinggal orang memilih. Nah, penting orang mikih. Nah, kablah ditunang kepikih tadi areuweuh-eueuh ke tadwatak. Geus orang mah yakinkeun ka Allah, yakinkeun ka Kangjeng Rasul, yakinkeun ka kitab Allah, yakinkeun ka ijma para ulama. Teu kudu hese macaan kitab. Ngin kitab mah komo. Ya, saya yakin ijma ulama hasil daripada ulama eta teh meunang narjeh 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 mana kaol anu panghebatna, mana dalil anu panghebatna, etalah anu dijadikeun fatwa. Geus saya percaya neangan di Bukhari na hese, di Muslim na hese, Sunan Abi Daud na hese, Lumajah na hese, Quran na hese. Geus bae urang mah percaya titik geus sakitu. Saya ngadengekeun, ngadengekeun lagi teu kudu di majelis. Di handapan tanggal Ambon ge jadi bae. Ngadengkeun ilmu mage batur baliknya nang kitu kene. Cakna sepi amat. Orang geus barali. Eueuh salah. Eta teh hiji kanikmatan. Mantak lamun urang keur ngaji hees anugerah panggede-gede. Lah, mang aing di imah hees-hees cakna. Bareng dibawa ngaji babari ke mah aing ngadek wiridan we. Asal ngaji hees, asal ngaji hees. Anugerah. Eh jelema teu bisa hees-hees. Make obat dokter ge hese bae. Bareng ngaji reut bae. Berarti kan manjurana eta kan. Jadi be sehat awak. Oh salah. Ulah anu disalahkeun. Makar kabehan ge. Di bulan Syawal ieu urang ngucapkeun minal aidina wal fa. Minal aidin ij'alna ya Allah minal aidin waj'alna ya Allah minal faizin. Mugi Gusti ngajadikeun ka abdi termasuk golongan aidin anu babalik kana fitrah Allah. Wal faizin, mugi Gusti ngajadikeun ka abdi masuk golongan anu menang bahagia. Sanggeusna urang sabulan merangan hawa nafsu, berarti kan urang balik kana fitrah, ditungtungan ku zakat fitrah supaya kembali kana suci sasuci-suci. Dibalikkeun deui ku urang teh kasalahan-kasalahan urang di kaluar-luarkeun urang teh kembali kana fitrah Allah. Entak di bulan puasana urang teh puasa teh bener-bener puasa. Buka subuhan gitu rujak kelapa muda teh aing keur fitrah.
Suguhan bonteng suri teh moal aing deuk mengembalikeun diri aing mah supaya bener-bener suci. Tolak heh. Maksudna ka haji moal moal di dahar, moal waka ketas. Coba lain moal ngancem. Salat teh lah ketas salat. Beak kabeh. Moal lain fitrah tamak kitu. Cek pawajikanna suguhan teh bener ka haji teh deuk beneran tapa. Gorengana masya Allah. Haji, ngadahar obat naon emang? Emang kunaon? Ieu bae kitu betak goblok sia. Ka aing. Tah, fitrah. Nafsu. Teu bisa urang puasa khusus, teu bisa puasa khususul khusus. Urang puasana umum bae tapi tetep kusakitu ge. Urang geus ngalaksanakeun puasa. Ja'alanallah minal 'aidin wal faizin. Kembali geus kulantaran bersih urang teh atuh geus eueuhalang dina poe lebaran teh tinggal meunang magfirah Allah Subhanahu wa taala. Lamun hayang nyaho ahli-ahli sorga poean lebaran, tah poean lebaran teh geus jadi ahli sorga kabeh sabulan nafsuna. Daun kitu ngaranana dipegung, ditahan. Kembali kana fitrah menanglah urang ha izin pas poean lebaran urang ngucapkeun Allahu Akbarna indah puasa ka Allah tarawih ka Allah sagala ka Allah pas poean lebaran teh ya fitrah urang teh bener-bener suci Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar hayang ceuri urang teh begitu takbir teh hayang ceuri sebab geus bersih-bersihna. Tanya sia kunaon ceuri takbir teu kabeli naon aing. Sia juga teh bersih lain. Aing onam pamajikan marah bae. Datang ka tadi gencan can bener-bener jeung aing teh anak can ka oh. Paingan sia mah ceuri teh aing mah ceuri teu kuat aing mah takbir teh kana teh. Mah takbir tolol imah jelema. Takat teh kajahoan teh. Oh tapi anu kitu mah di Lampung teh mah. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Nah, indah. Kulantaran aya lockdown lebaran mawa golok. Ayo siap polisi beusi aya ye siap. Lain hampuraan deuk nagolok. Teu masalah sih. Ieu macam-macam. Macam-macam. Taraweh di lockdown, Jumat di lockdown. Kumaha cenah ke eueuh masalah. Deuk ku kumaha. Na lockdown sorang. Cik jama kakara kuari bae cenah jelema di lockdown aing mah ti taun mana keneh. Geus ka lockdown teh lah. Nah, itu mah urusan politik. Urusan virus anu kacampuran bae mangga urang bae tetegkeun ka tauhidan urang. Kepercayaan urang, akidah urang, sakali pangeran urang Allah, Allah Rasul urang Muhammad. Kita urang Al-Qur'an. Putusan-putusan ijma. Qiyas. Eta bae. Ulah robah. Geus bae. Geus lain lalagaan eta nu bakal nyalametkeun urang. Inna dina indallahil. Aya nu bawa aturan-aturan selain daripada Al-Qur'anul Karim cukup dijawab ku senyum bae. Enggak selesai. Los jang sia aing mandek ka Allah sakitu bae. Beres kabeh. Masyaallah. Di akhir zaman ku ari urang geus teu akidah we. Hiji bae. Mantak jadidu imanakum bila ilaha illallah perbaharui iman. Dengan ucapan la ilaha illallah mantas salat minimal 3 baca. Teka buru cenah ke bari numpak motor siap. Bari nyeklak mah teka buru keneh bae 3 doang ge. Bari naik la ilaha illallah. Sia hebat ka tajong aing. La ilaha illallah. Dages eta bae geus. Geus moal cang saya deui. Ulah mang-mang deui ngalabetkeun urang teh eta kalimatun thayyibah. La ilaha illallah. Geus macam-macam ku ari kan.
loba kepercayaan-kepercayaan di luar Islam. Atuh biasa mah emang kos kitu tiba heula na ge. Mangga bae teh mah. Di zaman Kanjeng Nabi aya Abu Jahal, di zaman Kanjeng Nabi Musa aya Firaun, atuh terus bae kabelah dieuna ge. Likulli Musa Firaun wa likulli Muhammadin Abu Jahlin. Atuh karua di zaman urang ge. Likulli anu-anu. Hese-hese. Manaan tah Gusti anu-anuna? Nah, etalah sebab tentrem cah hati lek nges ayah non te ayah nges ke Allah ayah ajakan ke Allah ayah kan jangan ayah macam mana ayah non itu iya ke Allah lah itu iya bolehlah ke Allah mana berkilatik bayi budak ke Allah ni barang diberi beas jadi kiyu budak dunia tekos itu teh masyaallah kan tah pencerahan kebersihan minal aidin wal fa izin ulah aya geuneuk malekna besi aya suuzon piceun besi aya makar rapihan besi aya ujub-ujub mulaian kurang aduh salah yeuh besi aya ria mulaian kurang teh supaya benar-benar minal aidina wal fa izin kembali kana fitrah Allah ij'alna ya Allah minal aidina wal faiz menang urang nah sanggeus urang menang halang di diri urang nyongsrong urang hayang ngaji eta teh hayang ngaji teh berkat puasa anu teu paruasa mah teh hayang ngaji. Ia nu kuari ngararaja teh ieu nu puasa. Nu puasa na henteu ikhlas teh. Puasa yeuh. Berkat puasa dorong. Akibat puasa hayang tarawih. Diteumeunangkeun ge ku polisi tarawih marah kan urang. Wah, sia ngalarang-larang tarawih sia ka aing. Ah, teu bisa. Berkat puasa. Je, ku puasa teh kos kitu. Masyaallah karim. Makna puasa lain lalaga. Kusebab taraweh, kusebab puasa orang hayang sahur. Numatak sahur, isuk dada puasa deh. Terus be diputer puasa sanajan puasa kos urang, geta. Tak sanajan puasana kos urang, kiri setengah puasa lah orang malah. Tapi kan daya kuat ibadah orang beda. Beda orang. Hayang gegeraan ke masjid taraweh, hayang gegeraan sholat maghrib hayang gegeraan taraweh. Diulah-ulah teh marah padahal mah di jero hatena mah emang aing sanghukis pertama tapi dorongan puasa marah ye teh puasa teh maknana teguh teger masyaallah karim mantek cek ahli tasawuf mah cek ahli tasawuf ente dele eta parahu di luhur laut nu mantak ngambang teh kosong eueuh cayan. Ketika cai laut naik maka dinya bocor dikelekep parahu dikelekep atawa anu sok pake ngisian cai teh naon gara-gara nuletika ulah ngomong sih tanya umat tuh nuletika nuletika nu tina taneuh teh geuning geus aya ulah ngomong sih mah tuh kanyaho sih kalau tongko bodoh ongko. Bodoh. Eta kendi ulah aya caian jerona tutupan balangkeun ka laut ngambang. Kesian jerona ku cai tutupan telem. Kalau kurang geus dijian wudu ku warieu. Segala kupat barang ngaji atuh. Tak batur di budak intol ku batur lagi tuh. Siapa tikalak keberen? Iya sakit deres pasti kena datang kena kadi ayu nangkarak pun dia ngaji. Emang ayu tu nyaho. Ya tu nyaho jahat sejak kadeluan. Nangkarak. Tak kuari mau udang dah. Sial jarak kadeluan ni. Gusti Allah Rabbul Dah
Iyalah parahu ngambang lantaran cai laut teu naek, kendi ngambang lantaran kosong. Maka dicobalah di kolbu urang, lain urusan beteng sama jasad, urusan kolbu urang kosongkeun min siwallah tina salian Allah. Hiji be Allah teger bakan apung-apungan ibadah ge moal kudu kagang. Ieu tang micin anu tadi teh makar kolbu urang dieuweuhkeun makar-makarna lempeng. Yes. Bakal karasa ngeunana maca shalawat, bakal karasa ngeunana maca Quran, lain tamat tapi karasa gana. Bakal karasa ngeunana zikir ka Gusti, lain lobana ngeunaheun nyatu urangna zikir ka Allah nu dibacana titah ku Allah nu ngagerakeunana Allah di jero hate urangna eueuna naon ngan Allah da atuh ngeunaheun henteu culak-cilik zikir ge. Ya pan mengariung cilek-cilek. Eh, jauh leti. Ulah loba-loba ya zikir. Komo aja dibere jauh apu mah inget ka manuk eta cangkurileun. Lain zikir jana nganggap tuan rumah kaing nganggap cangkurileun meureun goblok. Teu beres. Tarolo. Ya sekedar pencerahan minal aidin wal faizin bisaya nusuzon makar ujub kembalikan deui sakumaha urang bulan Ramadan kamari bisa dijaga deuk marah ge urang henteu akibat puasa nikna naon ge urang bertindak kelah kumaha hantas lebaran bae mah keur puasa beusi teu ditarima puasa urang eta lain tanaga leutik-leutik urang puasa lanjutkeun atuh kuari minal aidin wal fa izin terus gairah ibadah urang nu bulan puasa lanjutkan terus Syawal api tajdan selanjutnya tepikeun ka akhir hayat urang. Nah ieu bulan Syawal bulan dibukana ihram haji ashurul haji. Indonesia geus menyatakan leuwih awal sebelum Arab membuka atau tidak bahwa di Indonesia tahun ini tidak ada hajian. Imiti tidak ada tarawih, tidak ada Jumat, kemudian tidak ada hajian. Eueuh masalah. Panjenengan mau masalah? Iya, duit teu boga naon teu boga riuh. Anu ngaromong ieu haji ditutup, ieu haji ditutup, geus nu teu daftar ieu. Masya Allah, haji nantep ke panggung sandiwara. Yitikir sandiwara, hayu kumah haji kumah. Tuh ya, Masya Allah. Okay. Nah, Syawal hafid haji. Di bulan haji bakal ayah selain haji adalah kurban. Ibadah dupa. Diperhatikan lana ku Gusti Allah di bulan haji setelah lebaran sampai tasyrik kecuali mencit hewan kurban. Eta bae geus ibadah teh kapan aya waktu-waktuna jeung aya lebahna. Takbir be takbir nu kamari bagus nya ta eta teh di lebaran doang. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Ginaheun pas waktuna pas dibaca kunu ikhlas ngurucut urang cai mata gede dosa urang dihampura Gusti-gusti teh keur mukakeun lawang-lawang pahampura. Saksina cai mata abdi Gusti teh sebagai saksi bahwa abdi teh menta hampura. Tas coba kuari dibaca ku ente maghrib Allahu akbar Allahu akbar jak tatangga kok koprak goblok ya. Sianyin lebaran tepuk teu karuh ge babacana bagus atuh bagus ge lain parantina sia ta mah ge lebaran deui encana di kubur hararudang pajar lebaran deui.
aya parantina-parantina babacaan ge oreng. Urang lamun diciduhan awewe aya ayatna. Idza qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu 11 kawkaba wa asy-syamsa wal qamara ra'aytum. Lina ditekenkeun. Urang teu puguh teu ka rumah ca eta kuari. Idza qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu 11 kawkaba wa asy-syamsa. Melet sia mah sembarangan. Ke pamajikan aing beunang usia. Aya waktu-waktu. Masya Allah karim. Segala rupa aya tempat, aya waktu, aya tempat, aya aku maha kawasa Allah. Gusti Allah nu agung. Nah, iya ya, mencit hewan kurban waktu da engke di bulan haji setelah lebaran. Iya, urang bahas supaya urang kuari hati-hati. Hayang amat, urang jadi timbul hayang ta mencit kurban teh sanggeus dibahas ku urang pasti. Engke urang hayang sebab si Kanjeng Nabi. Si Kanjeng Nabi teh azimuhayakum fa innaha matayakum 'ala shirat. Atawa saminu duhayakum fa inna 'ala shirati matayakum. Terserah loba keterangan. Azimu duhayakum fa inna 'ala shirati matayakum. Nu gelede korban teh. Ulah nu leutik kunyin. Kuru jasa. Boro-boro korban jang ka akhirat pamajikan kuru ge teu betah. Nyekel ieu tulang. Ya jangan kiai sok nyinggung pemajikan gue lain. Suntik usia. Aduh kasih nyinggungnya siapa heran ya. Aduh lagi ini suntik nyandung kenaon. Ah gak gedean nih mau penyakitnya. Ah nulintu lantaran korban eta merupakan kendaraan. Pak Innaha. Ana syarati matayakum. Ya Allah ya Rabb, urang hudang ti kubur. Buat kuabeh araraya. Bayangkeun ku urang lamun urang dipapag ku korban urang. Nu gede teh. Ya Allah ya Rabb. Geus kieu bae nyana di dieuna aya merekan di dieuna. Geus moal saliru teu bisa ditumpakan ku sasaha. Cek jadi penditan. Ha, iya iya. Merenanan ieu. Iya. Nek mapangkeun aing dolo tarang lah ngaran saha bego. Ye main tumpakan-tumpakan bae. Aya merekan di dieuna atuh aya SK. Masyaallah, teu bisa tembuka korban mamalusa naekan. Bahagia amat senang amat urang dipapag berangkat. Tah. Geus asal dipapag berarti kan umulnya. Moal hese datang ka ditu. Heh, berangkat. Jebrang di jembatan Shiratal Mustaqim. Cak Kanjeng Nabi fa innaha 'ala shirati matayakum. Korban teh ngajadikeun kendaraan nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim. Ya Allah ya Rabb. Nikmat amat geusi. Yeuh atuh nikmat. Duh hayang amat. Hayang beuli. Ke kiai, lamun urang hayang boga duit 5 juta jang meuli embe nu bagus di bulan haji kuari nyengcelengana sabara poe. Sabara duit di kuari. Hitung be kuari ti minggu iya datang ke tanggal 10 lebaran. Jadi sabara poe, bisa poena sabara duit tanya yang celengan. Oh cina kudu 100 ribu, 100 ribu. Ya letik, letik. Tapi pabriknya lockdown. Pabrik naik di es. Aduh keluar cek kita tuh bisa nyeng celengan. Ulah letik hak. Allah maha kaya. Ulah ngeharapkan di pabrik. Sia di PHK, tapi niat kuat tetap aing dikorban bae. Di mana Allah maha kaya. Geus pasrahkeun ka Gusti Allah. Sehari dua hari boro-boro jang korban jang dahar ge hese. Itu kumaha begitu tanggal hiji haji encan aya. Dua haji encan aya. Tilu haji encan. Opat lima encan aya tanggal genep kontrakan aya nu nawar. Iya berarti jalan ti Allah ya. Iya tah digombrangan duit tah ayo 20 juta tah sapintu wae.
Beren iya iya ya, sekian maha kawasa Allah ya. Korban bisa kontrakan hiji. Lamun pikiran anak kana dunia doang, pikiran anak kana dunia, iya mau dijual kajian kumaha ge. Tapi pemikiran anak inget tengker ngaji kemari, masya Allah, orang korban teh kendaraan di jembatan Shiratal Mustaqim, naon hartina kontrakan hiji, maha kawasa Allah. Mulai tadi jero majlis mau boleh oke ya. Barang datang maka imah apa majikan tadi ngaji mana ngaji kita nggak jual kontrakan yang milik korban enak aja kiai oplo sama kos gitu ribut tas ngaji ribut aduh terserah apa hendak diberek ku Allah jalan ke sorga apa hendak tergantung diri najeng pemajikan ya jalan-jalan sama ngis diberek entah karena cacaang hiji rada caang hiji mencan ribut antara nu canggu ini yang canggu. Kek kumah cekin ayo ngalunakin pemajikan. Ya aduh. Aing mah ngesayang jasa cekin ayo ngejual kotakan. Emang lain nu aingin nu nyana. Ya. Paingnya. Atuh lamun nu salaki lo pemajikan ngaminan. Neng. Kurang kan boga 20 kotrakan. Dan nu hiji mah dek dijual lagu kakak jang naon kak. Atu jang korban, jia tu anu kakak tu mangga baik, paling gak kula milu, henteng kan? Begitu neng, itu kontrakan 20 nih dijual hiji jang naon kak, jang milik korban, neng kontrakan sah, misalnya, taingan berat orang lain nyana, guys, iya mager cerita Allah merena ulah pelit, ulah nyongsrong, tetapi sesuai jeung aturan anak urang aji. Saha anu geus kasunahan, saha anu geus kawajiban, saha anu henteu ulah maksakeun. Resep tinggal resep maksakeun teu bagus. Nah, ulah makar, langsung pas sesuai jeung aturan. Nah, ieulah pembahasan kurban. Hukumna kurban teh sunnatun sunnah, lain wajib. Ngan sunnahna mendekati wajib. Disebut ngaranna sunnah muakkadah eta teh fi haqqina hak urang sebagai hamba sebagai umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang mah hak urang ngalaksanakeun kurban sunnah muakkadah tapi hak Kangjeng Nabi mah amma fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam fawajibatun wajib Kangjeng Nabi. Masya Allah. Loba anu khusus siat ka Kanjeng Nabi. Quran urang kurban urang mah sunah Kanjeng Nabi mah wajib. Duha urang mah sunah Kanjeng Nabi mah wajib. Tahajud urang mah sunah Kanjeng Nabi mah wajib. Amalaya khusus siat ka Kanjeng Nabi. Mantak aya jelema nu dibere amalan-amalan khusus siat ku Kanjeng Nabi. Lantaran di deuleuh wadah-wadah-wadahna kuat apa henteu-henteu. Iya kuari ya, lamun kukula dibere kita baraca solawat sapeting ulah loba-loba sarebu. Kabehan ya, awas ya peting ke maca sarebu, aya nu pae. Tekuatin wadahna. Aya nu kurang, tergantung kumaha wadah-wadahna. Mantak di dele, ima kekuatannya sakit-sakit bae. Ima kekuatan ulah osok hajuk, man seetik awat ulah gitu. Yes, di dele, iya wadahna iya. Wadahna. Cokolot baheula mah dagang sakumaha kumaha ge canting picung meletik-meletik bae. Oyag-oyagan paranti urang meuli es teh. Kosek-kosek baheula keur jaman urang maju make naon kana-kana kalapa teh kitu. Teh bae tah. Jadi dicantingan bener teh ngaran canting picung. Leutik mah tah. Eta mah kosek-kosek. Tuh, keur leutik mah kula mah ngadaharna di dinya bae heulanan ulah ka mana ngadeukeun tukang SB. Kenyot-kenyot mang kurang. Atuh korupsi mah di mana bae. Atuh, nya panas, nya saeutik pan mereanana. Ulah wae ka mana urang. Di dinya bae sot. Engke tukang SB gegeraan indeuk. Ini si eta cakina mentah deh. Keur leutik mah kos kitu. Zaman baheula tau zaman baheula urang meuli es.
Pan bahala orang lamun meuli es sirup teh cayina ge meunang di sumur. Ku asli-aslian cai sumur mantep. Ya, kata-kata-kata tadi naon karangaranana di siropan terus di tapean setik, aju cing cawe setik. Da kan tilok waka di kosre-kosre. Cai duluhurna bae heulana. Tiga setengah karek di kosre-kosre setik. Kementa deh. Menta siropna, menta cahina. Bagaimana aku nongkos gitunya? Tukang es marah. Siap, you know. Menta cahina deh, menta siropna deh. Gitu, mang. Ya, mama gitu, nimba doang, iya. Tumali tenang, bahwa lama cahina gelain cara aku hari. Sumur doang, nimba doang. Bahwa aku sekarang itu, tah, masya Allah, tapi jadi kanikmat. Indah anu aya tilok aya kumaha ya Allah ya Rabb. Nah ieu keur carita Kanjeng Nabi khususiat loba mun ku urang dituturkeun moal kuat urang kajen ku kumaha moal kuat bari bae ulah ka Kanjeng Nabi na ka para sahabat moal kuat urang nu khususiat para aulia Allah moal kuat emang ibadah para wali kumaha gitu. Barawali mah ngomongna ge, lamun dikertegkeun hate kula ka siwaka salian Gusti, aing hukuman murtad Gusti. Eta kan lain omongan leutik-leutik jelema. Lamun hate aing boga irodat, gumerentes ka salian Allah, aing sorangan na hukuman bahwa aing teh murtad. Pan eta ambo urang teh aing mah pan per detik ge, jawab Gusti. Berbeda jauh. Karena urusan duniawian izin Allah. Haju merenya nama tilok dagang lain tilok dagang pikiran anak ke Allah dagang tani. Eta cedak kubah etanan lo kudu diaji ku urang. Metak diaji kan yang ngancacang supaya dagang mah tetep korisi mah tetep tapi kan raka mah tetep supaya gitu tak. Tanya kurang mau ngancacang ngomong. Nah geus buka cacang mah bisa insyaallah mudah-mudahan urang kabehan bisa dibere cacang ku Gusti Allah hingga urang bener-bener nempo kana kemahagungan Allah Subhanahu wa taala. Ibabar ieu atuh Gusti Allah mah orok nu dibalangkeun anak Siti Masitoh kok geus dibere cacang ku Gusti Allah hingga ngagolakna cai dianggap taman surga maha kawasa Allah. Je Gunung Tursina dijadikan wali ku Gusti Allah. Kageten kabeh sahabat ketika Kanjeng Nabi nyaritakeun, masa si gunung jadi wali? Ya gunung mah jumud, gunung jumud, batu jumud dihareupeun mata urang, dihareupeun Allah mah jahirup zikir. Maha kawasa Allah ceuk Kanjeng Nabi. Anjing ashabul kahf diangkat jadi wali. Ambo, cak sahabat masa anjing anu sakitu ijin da mogolazoh kok jadi wali? Maha kawasa Allah jelema naon kitu hamba Allah anjing anu sakitu ijinna aiku Allah dijadikeun wali mah engke geura saksikeun di sorga anjing jadi wali Allah kok bisa kesu kitu teh kalbu zikir ka Gusti Allah anjing bae zikir ai urang ai maksudna lah ele ku anjing ya Allah jang ukuran kacaangan hate ya Allah ya Rabb. Maha kawasa Allah laul anjing asabul kaping ke jadi penghibur di sorga teh anjing be jadi wali kunaon urang ku hari jadi PKI singade usap dada urang kajen urusannya urang mah urusan arah urang be la ilaha illallah hukumna bezi aya dunanya. Pak, tadi ngaji gak jelas ngaji. Ngaji naon? Korban. Aju hukumna kumaha? Buka HP-na. Aing teu bisa nerangkeun. Panjang. Sarua teh di HP ge buka ku sia. Barang dibuka jeueun, batuan meureun tadi nya. Hukumna sunnah muakkadah. Jang urang. Jang Kanjeng Nabi mah wajib. Masyaallah. Hiji amal ma'amila ibnu Adam yauman nahrim min amalin lahaba illallahi ta'ala min iraqati dam
Tiaya hiji pagawean temi gawe anak Adam dina poean lebaran hiji pagawean nu paling dipake karesep ku Gusti Allah. Tibatan mencit hewan kurban eta nu keur disaksian ku Gusti Allah. Pertahun terus bae masalah. Ya geus dicet taun kamari mah hayu boga mah terus bae. Ulah abong-abong geus bae. Ulah terus setungtung hirup harta titipan urang, titipan Allah nu aya di urang, gunakeun pake nyieun karsep Allah Subhanahu wa taala. Lantaran inna latati yaumal qiyamah biquruniha wa azla fiha. Korban datang jaga di poe kiamat teh ranggae artina berikut jeung naon ngaranna duka di dia kade tanduk-tandukna ijing kitu calak kutik nadamma la yaqau minallahi bimakanin qabla yaqau minal ardi getih memeh nyaclak kana taneuh teh geus datang heula ka Allah leuwih ti heula datang ka Allah batan kana taneuh kadilina mah kurang nyaclak kana taneuh padahal lapor ka Gusti Allah masyaallah karim fatayibu biha nafsan rapihan bersihan lempengkeun hate urang hiji Allah masyaallah hukumna kurban teh sunah muakkadah bagi urang selaku umat Kangjeng Nabi Muhammad bagi Kangjeng Nabi mah hukumna fardu geus kulantaran sunah la tajibu illa biltizam. Teu wajib atuh kurban teh kecuali dijadikeun kawajiban ku urang kaya dinazarkeun. Lamun dinazarkeun jadi lain sunah ku ari mah wajib. Masyaallah. Ye, aing nazar ye boga sapi ye. Nazar jang kurban. Status hukum ku ari berubah nu tata dina sunah jadi wajib. Ganjaranana jadi ganjaran wajib. Oh ya Allah ya Rabb. Urang nuntun embe tanya ku babaturan urang. Mang, tembe mena me kurban dia sakitu teh tete geus dianggap ngawajibkeun. Ku sakitu teh sanajan aya kaol-kaol nu sejen encan, tapi ku sakitu teh geus kulantaran status ku ari geus jadi wajib. Di mana-mana encan datang ka waktuna pae wajib digantian. Eta doang permasalahanna. Ya, ai sudah makan teh. Ya embe gede abad. Heeh, jang naon tuh? Bangke bae lah yeuh mah di paraban bae, gitu kan? Encan. Duh, lamun geus dikieu-kieu mah yeuh. Mun gede amat tuh jang korban yeuh mah bae. Cekang cek ge kiai ge paling sama toyakum cekeun teh. Ya teh kendaraan, coba geus dia tumpakan. Kuatan tante, ayo tumpakan. Lain di dunia, keikhlasan. Atung ke orang di akhirat naik embe emang nanaona. Naik embe, atuh payah embe lain. Diganti ku Gusti Allah engke. Di akhirat jadi buro. Orang ces. Jelema narileukeun kabeh. Ji, jadi itu mau haji. Lain sia, mau haji. Wah, kan ada dahan wae. Wah, kan ada korban teh. Ya Allah, ya Rabbi sing arapu. Dan lain-lain sebagainya gambaran-gambaran pamapak di akhirat anu kurang dilaksanakan di panggung sandiwara ayeuna. Hukumna sunah muakkadah bagi urang, teu wajiblah kecuali lamun dinadarkeun. Kasunahan-kasunahanana wayusannu wallahu a'lam.